Thank you.
pupusti. Hajah Nining seni pangari orang eling pisan kamalina Hoan Sumarasari dipi mamat da dipupusti kopi sapa pahit sama manis sing langgeng dugi kajagang karehanen anak-anak siwi Haji Andun sap mamani pladu sing langgeng dugi kajaga dunungan karehanen anak si Rumah tak kudang
winulan sastra tinduara panjang ingawus sinenggih kanda purwantara. Wasane purwa opo? Purwa hartosipun wiwitan. Tara opo? Tara hartosipun kraton. Kraton mana jasu? Karaton ingkang diolo jejer sinarita boten wenten. Mana su? Kejabi di jonggring salaka di keraton Bale Mercukonda sawarga Maniloka. Yang otipati jagat nata batara guru sampun wontening setingil binatur rata lengahing dedampar denta pinalipiting sosok cari negana waratna. Lemek babut prangwedani ginanda widajebat kastori lan sinebaran sari-sari. Kasumpingan resin rada badai nguningakeun wireh ieu jabang tutuka putrana Arimbi putrana Bima sampun masing pati tumakaning perlaya di cetroku naga percona. Sadayana bingung nu teu mangih tungtung susah manah nu taya sudana. Para widadari pating jererit para dewa pating karoceak. Ningali kaayaan jabang tutuka mastaka neremek di cetroku naga persona. Ia kejadian teh ngahaja tedugi ka nagara Pringgandani margi Bima bilih kumaha onam. Nanging otipati dina manahna regreg bari meredih kana asihna Gusti menta kana murahna nu maha kawasa. Ia serangan kasawarga Maniloka di nagara Gilingwesi. Yaeta meredih supaya engga aya jalan kaluarna pikeun ngungkulan ieu kajadian. Sok sanaos para cuata marasa ngejuak ta perlu manten bayar-bayar sami-sami menekung kana Maha Agung Mujabrata Kahyang Maha Sukma. Margi dina waktu ieu serangan baka kudua kutilu teacan ti nagara Pringgandani nyuhunkeun pertanggungan jawab ku ayana jabang tutuka sampun masing pati tumakaning perlaya. Allah bless. Ya di ieu Bale Mercukona sasat yang otip pati Batara Guru seja ngahaturanan lingih nyuhunkeun saur manuk ti para dewata supaya ikhtiar pikeun ngalandongan jabang tutup. Thank you.
pasewakan busana maneka warna. Busana maneka warna, maneka warna. Seritimun ing pasewakan busana maneka warna, busana maneka warna. Serba kapus pitengudian nang yang pajerah king sarwa rukma, sarwa rukma. Rengking manik narawata, narawata. Sumpingan resin rada ngandika kawedaling lisan mekaten pengandikanipun alis manis melas melis lele kedeh pengandika kakang panjin rada kapayun linggih na kakang panji Allah dala. Nun adi guru puputon kemang kadaton semahken para dewa sadaya pun kakang nampi kana pembagi kalayan ngahaturken semasungkem kehuyupan jenengan alih nati eta tina naon rupiha kalepatan ageng sumawon ten alit mugi tiasa ngamaklum katilu perkawisna bade nguningakeun kajadian anu kaalaman di saluaran lawang selah matangkep kakang panjin rada kaulan adikku. Samukawis pujastuti sampean ditampi dening tangan loro kiwa tengen simpen pelungi hati pun dihikmas taka. Nuhun adik kaduana urang saling maklum tina non rupiha kalepatan laras katiluna sejak nguningakeun kajadian manga gerap pedar bejer beas ulah badek di dinding kelir gendang siloka gerap pedar sacara basna kumaha kajadian eta budak anu ngaran Jabang Tutuka putra na Arimbi ti Pringgandan margi ramalan yen eta naga persona teh tetep rubuh na teh bakal ku eta budak walah leres nanging dina waktos ayeuna katinggal ku kaula sadayana pada ngungun ngangluh mangga uningakeun we ti kawit dugi ka wekasan aduh adiku bade disiksik dikunyit-kunyit dicacak diwalang-walang pun kakang yangaku urang kalih anu kakasih Jabang Tutuka teh ngemasing pati tubakaning perlaya digayem ku sinaga persona atuh sadayana para dewa prihatin adi guru nyangakeun sadaya daya itu layona bade dikumahakeun margi akang teh emut kana ancaman Bima upami ieu urang kalih aya bancang pakewuh Bima bakal ngamuk di sawarga
Taya teh adi guru urang teh sasat neteh semplek nginjak semplak itu salah kilain kahayaan. Kakang Panjenerada kular jadi eta budak teh ku akang teh ngahaja kapan saur adi teh cing sing harepkeun ieu budak nyata kanaka persona atuh puguh we da teu logika ongko piraku ongko dewa-dewa sadayana teu aya nu kiat nandangan balad-balad naga persona atuh komo budak komo budak kali atuh aipet teh dinyatakeun leres we budak anu nemu yuswa 3 taun setengah teh ngadon dicetrok ku sinaga persona. Les. Remek mastakana. Nyangakeun adi guru akang teh anu dipikapaur pisan mah. Sajaba na, naga persona teh eta bapana budak eta Bima ngamuk. Oh, eta ieu anu diwayagah teh kumaha urang jalan kaluarna dina waktu ayeuna. Jar meneng gusti petenge atinira wis mama wijar meneng-meneng gusti petenge atinira atinira lir kalimpudan mega bodara awurlan mega putih wala salin sumabda salin sumabda hiang otipati jagat nata batara guru nampi laporan tirasi narada bingung temangi tungtung susah manah notaya sudana itu keayaannya akang panjin rada kaulan jadi eta budak Bima teh korban dicetrok ku sinaga persona leras. Aduh. Nyagakeun kedah kumaha? Mangga urang sami ngemut bae. Sae urang. Sadayana anu kumelendang di alam dunya boh di dieu diwajibkeun ikhtiar. Leras. Sajabina ti ikhtiar teh disarengan ku bari meredih kana asihna Gusti. Leras menta kana murahna nu kawasa sangkan urang dilancarkeun kalayan dicaang padangkeun ieu pikiran anu keur baluang kudu kumaha jalan kaluarna timalang tina mimiti sinaga persona menta widadari nepi ka ngagalaksak sagala diruksak. Leres. Ayeuna katurug-turug budak. Eta teh meunang nginjeum sabab ramalan yen rubuhna naga persona teh ku eta budak. Tapi geuning kalah tibalik kalah korban. Anu mawi. Kakang Panjenerada, kaulah di mana ayeuna budakna mangga bade di Uningaan leres Indra kaulan bawa ka dieu.
Sampian pangersa. Nuhun Indra. Oh iya tah iya. Deuh teuing kasep. Jabang tutuka. Yakin sawarga Maniloka bakal pinagih jeung kaansuran mun ki masarana. Aduh. Nyangakeun adi. Kedah kumaha jalan kaluarna nyagakeun deh bobot pangayon timang teraju abot enteng ari sinar panjenengan nyagakeun pangersa Kakang Panjinrada kaulan wayahna we dina waktu ayeuna mah ieu budak teh urang godog dina kawah candra di muka urang abuskeun kana hiji peti besi anu dicampuran wajah perak timah jeung sajabana asupkeun kana citakan jalma genset dina eta citakan bari dicampuran besi persani wajah perak jeung sajabana oh maksana urang godog dina kawah sandra di muka ieu budak teh kulit daging sungsuam jeung sajabana teh urang hijikeun we jeung eta beusi persani wajah perak. Leres. Urang bentukeun deui jadi hiji jalma anu dewasa saperti urang. Oh kitu, leres. Mangga haturanana Yamadipati atawa anteurkeun ka Yamadipati ka kawah candra di muka. Para dewa sadayana sami singkil sabab lamun teu digawe bareng ieu teh hesrek ngawujud menta paheuyeuk-heuyeuk leungeun pantai antai tangan gotong royong sararea para dewa oh mangga adi sae da Arjuna ge Kakang Semar Astra Jingga Dawala ngantosan we di ditu dugi ka Arjuna mah dugi ka eta teh teu eling ningali ieu jabang tutuka sasat alokna ngemasing pati tumakaning perlaya leres nya urang ubaran we hate-hatena nu mawi urang lebetkeun heula we ka kawah candra di muka urang godog sae aya bawa Indra Rupina urang sami nyakseni we para dewa sadaya mangga sami kuring Kakang Semar sumuhun iap ka desa kedap sampurasun rampes datan diratang demang datan diratang demang ewuh pakulingan rana ewuh pakulingan rana Wilujeng sumping Kakang Semar nuhun Kakang Munget Kakang Sabda Palon Kakang Hurta Herto Kakang Ismaya ahna nepi ka dibabad kitu bilih teu acan aya anu uningaeun
kaula kenging kaprihatinan sawarga maniloka Kakang Semar. Lajeng nyuhunkeun kamandang ti salira hiji sepuh nu parantos kasipuh ku pangaweruh, kaasah ku pangabisa, ka patri ku pangarti. Kaula teh geningan kalah tamah riweuh kaayaan sawarga maniloka teh. Katinggalna ari salira mah geuning istuning beberekeutekan we manggih naon-naon kajadian teh. Teu matak jadi arajeng subaha kana diri eta teh naon parabotna. Nah, make kudu kaget. Leres. Lamun teh mah kuring kaget reuwas jeung sajabana heuh da di dunya. Eta teh mangrupakeun romantika kahirupan nu aya di alam marsapada. Ngan ari hate leutik pada tara kabawa. Margi sadayana oge teu aya nu diaku. Pageuh maneh sama lepas tina pengakuan mah kaituna ge bebas bamblas angine weser weser wes weser wes bamblas nya wae tenang pangna nepi ka Nabi Adam digubrakeun ka alam dunya teh cami bongan di jate sawatara nyeun kasalahan leres aidunya deui alam pana malahan aya oge nu nyaritakeun yen dunya teh panggung saniwara leres panggung saniwara cenah Pak Haji. Ai ruksakna manusia di alam marsapada di alam panggung saniwara tea bongana atuh bet nyieun nagara di jero nagara nyieun panggung di jero panggung sidik ieu teh dunya teh panggung saniwara dar ngado nyieun sinetron deui. Jadi sararakti na kiai teh nganukur dina sinetron. Leres. Naon sababna nu matak boh agama, boh pelaturan nagara ulah dijieun kedok atuh. Ulah dijieun seremonial wungkul, ulah nyieun nagara di jero nagara, ulah nyieun saniwara di jero saniwara. Saha-saha jalma anu mapadane atawa nandingan ka Allah eta musyrik hukumna dar jara di sutradara bari palsu. Lain soal sinetron dina TV ieu mah. Tapi eta dina kanyataanana loba panginitan keur melaan nagara jeung bangsa tapi kaituna mah loba keur kapentingan pribadina taeta anu jadi ruksak mah anu jadi awut-awutan teh anu matak jadi harengheng ku dedengean teh leres numawi ah kuring tara kabawakeun ari ayeuna ku ayana jabang tutuk ka maot margina salira dugi ka bear budi teh naon sababna leres sababna leres sabab di hareupeun urang aya kasusah teh di tukangna aya bunga eta eta nanyak aya mudun setiap aya nanyak pasti aya mudun
di balik kejadian, di balik ajab, di balik musibah teh aya rahmat jeung pitulung. Ngan urang sarerea diwajibkeun ikhtiar. Leres anu mawi kaula ngahaturanan lingih sampean oge mugawe ngiring doa restu. Mudah-mudahan eta jabang tutuka putrana Bima anu ayeuna nuju digemleng di kawah sandra di muka cing tiasa sapa munut kinuluran sapada jati nekanan supaya aya jalan kaluarna ieu serangan ti sinaga persona anu menta keukeuh menta widadari. Mudah-mudahan we, mudah-mudahan, mudah-mudahan sok buktikeun we dina gawe nya ngaran-ngaran dewa jeung salira salaku ais pangampihna kabeh anu aya di sawarga ulah jadi anggota NATO. Pertahanan organisasi pertahanan Atlantik Utara islain eta NATO dewek mah NATO naon no action talk only. Ulah loba saur tanpa bukur, ulah loba carita tanpa nyata, dan penting mah jaman kiwari mah kenyataan. Nyanya, kenyataan. Eta tuh sedikit bicara banyak bekerja. Ya. Sedikit bicara banyak kerja. Nah, gitu. Eta urang mah. Gitu cenah Den. Gawe weh. Hatur nuhun kana kamandang sti salira kasepuhan. Ah, gitu. Jeung urang teh sanajan bari jeung dewa ulah boga rasa pinter. Ulah ku pinter. Ulah boga rasa pangkawasana. Sabab naon? Pangarti nu jadi siri kagagahan anu rongkah kapangkatan anu dipiwegah eta kabeh helas eueuh paedahna tanpa hirup dibarengan ku kaimanan jeung katakwaan kanu kawasa. Leres. Ya. Dawuh, lamun urang boga rasa pinter tah komo batur. Komo kusanes. Jeung ulah boga rasa terlambat dina neangan pengabdian atawa migawe pengabdian ka Gusti nu kagungan. Dina ngelmu cing inget ilmu diturunkeun di dunya teh teu beda ti curug diteuleumkeun dina laut. Tah baseuhna curug teh tah di dunya teh ilmu teh kan sakitu ngan sautan ngan saancrop ngan saancrop nu matak di dieu ulah boga rasa geus pinuh ku ilmu jemar ku panalar geuning eta buktina mah anjeun sanajan Sang Hyang Otipati aya ai kasusah mah nanakeun urang teh makhluk aya wae kasusah mah geuning teh wae ting teh make seuri na teh pan ngaran-ngaran makhluk mah kudu lepas tina pengakuan diri. Ren yen hirup teh teu boga naon-naon eta diblongkeun mah nuhun Kakang Semar sawangsulna gawe pangubarankeun Arjuna ulah dugi ka ngansam ka para dewa menta supaya disadarkeun ku Kakang Semar keun soal eta mah keun oge si Cepot tangtuna oge bakal